Assalamualaikum. Entahlah apa yang merasuki wanita ini sampai-sampai ada di empang. Ini kisahnya. Aduh, pamajikan aing kalah nguseup coba eta. Lain mah ngejo coba. Keur naon ieu? Love you. Kejar teh mancing. Itu bisa dicontohnya. Wayah kieu mah awewe mah ngejo umbak piring. Lain di empang naon empang nguseup coba. Kok embung eleh coba. Meunang kitu mancing. Meunang, meunang naon? Meunang ngaulang. Ieu empang sakit di pancingan di dieu. Batur. Batur. Nyan mancing. Lain itu seseuhan eta moal diangkat popoean. Bae can saminggu. Buset, can saminggu. Ya, ari ece di dieu euweuh gawe kitu. Euweuh. Euweuh. Ulang-ulang. Ulang-ulang. Salaki ka mana salaki? Kabur. Kabur. Dicopet. Pada hobi na mancing. Diusir. Jadi digantian ku ibi gitu. Ya ini ibi nguseup mancing, nguseup mancing, hobina mancing. Mancing. Mancing keributan. 2022 mah mancing. Oh. Ayeuna emang tuh. Geus lila, Pi. Di kamari. Kebalik-balik meureun. Set waasnya. Jadi ieu we meureun anu miakeun empang teh meureun. Ayo we can kosong mah. Tan ta ta. Ayo sia. Kayak tak bisa gitu amun lauk narik umpanna narikna bisa gitu. Laukna palintang di daharna umpanna Oh, doang. umpanna doang. Nya tuh dana emang naon sih umpanna? Bala-bala. Bala-bala. Disanguan teh. Jauh. Jauh. Oh, bisa kitu nya bala-bala yang jauh. Lain bi, itu popoean geus geus ti tadi. Oh, gede. Naon anu gede? Liur. Liur. Popoean wae. Mau diangkat mah. Ya geus satu wingar baliknya. Ujung ah ngagandeng.